warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng siang pamirsa. Patepang deui sareng abdi Neng Rindiani Effendi dina acara Sakelas Info. Berita ayeuna bade ngeunaan situasi jalan nu loba gonjlogan di Desa Biawak. Sareng gundukan sampah anu loba pisan di Desa Panyikiran. Warta bade diwawarkeun ku Dian Selviani sareng Widiana Rahmawati di lokasi. Ayeuna abdi aya di Desa Biawak, Kecamatan Gigi Tujuh, Kabupaten Majalengka. Di dieu loba pisan jalan anu awon anu nyebabkeun kendaraan cilaka. Kusabab jalan loba anu bolong. Diungkar jalan ke aya anu kade. Kusabab eta pamarintah nganjurkeun supados jalan dibeneran. Sakitu laporan abdi uli deui ka studio Neng Rindiani Effendi. Pemirsa ayeuna abdi nuju aya di tempat sampah di tepatna di Desa Panyikiran, Kecamatan Jati Tujuh, Majalengka. Pemirsa ayeuna urang tempo sasarengan loba pisan sampah anu dipikeun ka tempat ieu. Sabab teu aya tempat anu layak kanggo masyarakat maripikeun sampah. Sakitu laporan di abdi Widiana Rahmawati ngalaporkeun ti Majalengka. Mulih deui ka Neng Rindiani Effendi nu aya di studio. Hatur nuhun ka Dian Selviani sareng Widiana Rahmawati anu tos ngawawarkeun wartana di lokasi. Mung sakitu warta nu tiasa diwawarkeun siang ayeuna. Abdi Neng Rindiani Effendi pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.